Deuk saha teh, deuk saha, sarua makhluk Allah. Ketika bener benerkeun, ketika salah salahkeun. Tadi Pak Bupati di dieu makomna makom thoriqoh, nyaritakeun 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 nyarita sia nu ngomong. Teu beres bupati ya. Lah sekali-sekali deui sia di makom ieu nyaritakeun bola. Ye sembarangan. Teu meunang. Tapi orang doakeun Persitana supaya jadi wali. Ya, atau bupati heula geura jadi wali. Minimal wali kota lah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ulah sambarangan hayang ngabogaan ma'arif wal asrar kudu istiqomah. Istiqomah sesuai jeung aturan guru mursyid. Artina guru mursyid teh nu nuduhkeun.